Kak. Ya, udah atuh. Eh, naon? Ya aing keur lieur. Siapa mana nanyakeun ka aing panangge sarua keur lieur mata kesan geunan. Heu pamajikan melek pek wae. Emang kumaha? Eh, pada aing tegawe. Atuh gawe sia teh ngajadoga di imah aing keur hees keur naon maksud aing naon ka aing pan teu apa aing ge. Lain mung gawe ko pan eueuh pagaweanna. Gawe naon atuh pan hese ceung nyai nama jaman kiwari kieu mah. Nyaot deui mah ka dege aing minta solusi kalau ka dipupusin di got atuh hudang geura. Iya. Daek teu. Naon? Di proyek gawe na mah. Amung aing ngaduk mah. Munya anjing setelan kieu gaya keren aing dede jiwang sing lek anu kasep anu ganteng teh kudu ngaduk. Mong ah. Dengekeun sakunyuk. Naon? Maksudna kieu aya pagawean, maksud di proyek teh pan meureun ti lembur mah disangkana proyek gitu. Eta mah di ditu mah jadi marketing. Marketing teh naon? Misting heuh nu aya misting kitu aing ti tangan teurkeun kejo. Cicikeun heula. Amung. Ya, erek moal. Heuh marketing teh naon? Kieu ya. Maneh mah konektor wae heula, urang mah mobil. Amung aing jadi konek. Atuh kok tempo yeuk menya penampilan ki aing teh jadi konek sama ih. Geus aja dog we. Iya bener gajina mah gajina nu kurkur gajina. Gajina mah kumaha urang atuh meureun bagawe nu gawena alus berarti pan gaji gede. Di mana gawena? Jakarta. Aduh. Jakarta. Rek. Duh, aing kumaha tuh pamajikan mau bisa dibawa ente boga duit. Aye pamajikan mah gampang pentingna mah pamajikan di bejaan kieu ye. Aye pagawean gajina sakieu bisa titipin ka tetangga atuh heula ka dulur. Tuh idong. Heuh ka dulur ka tetangga berak tuh bisa. Heuh kitu nya. Udah berang mengurin balik kieu ka imahna. Ayo penting meureun ka dinya sarena. Eta aing irah mangkatna kok. Isukan ka HD sok. Bisa isukan? Heeh, pan aing supir ieu. Nu bener ieu. Heeh, asli. Bisa atuh aing erek balik aing bebeja heula. Ya, majikan. Bebeja atuh bener. Ai bener mana erek. Ih, sorangan bener teh teh mere beja teh aing teu pararugu aing teu yakin. Da aing geura sok ngabohong ka siapa na aing ieu ka balik ti kota bersama kapal ieu. Heeh, da aing geus tara ngabohong lamun hanteu. Lah aing balik heula lah. Nya. Heeh, serius deui teh. Heeh. Ai goblok teh geuningan. Mun aing mah ngopi heula di aing di dieu ye. Peung aing keur boga duit kudud. Jujug tibut wae tanyakeun gaji sabaraha naon sabaraha. Heeh, kumaha teh jama teh ah keun we penting nama boga layan lah. Kudu buru-buru ya mah euy, ame bungaheun. Neng, ah, aduh. Yo. Ah, tadi teh ulin. Heeh. Ka eta teh kasih Mang Ciko. Heeh. Nyebutna teh mere pagawean cenah. Pagawean naon? Ya teuing nyebutna mah marketing marketing. Marketing naon teh apa sales atau sales? Di mana? Di Jakarta cenah, Neng. Oh, jauh-jauh teuing. Terus kumaha? Engke abdi jeung saha? Nya bingung tuh daku mah deui neng ayeuna. Teu gawe pan ngecaprak wae udang sare geus melek pek. Nya lieur atuh. Da tuh amangkat mah bi batur ambung. Duh kumaha nya? Oh, kieu wae ye. Kumaha lamun cenah mah ku di pihapekeuna di Mang Oge? Embung ah. Eta mah rada kitu jalmana. Yo Neng, beki bikang. Ah caprak teh gemulai kitu beki bikang. Ih, tapaleun. Ah eta mah rada ngondek. Aman. Ji serius, geus di dinya wae nu penting mah hasil. Tapi tong lilanya. Lah dina lilana ge meureun 4 bulan ge bisa balik atau 6 bulan. Heulah tong lila teuing we. Heeh, kan ambe hasil orang teh bisa meuli imah mah nyayuk yeu we bilik jeung bilik teh mah tuh gedong sigrong gitu tah ambe dihandap teh betonan hungkul ayah 10 tingkat mah kecuali yang budaknya salosin sekali kaluhurkan nya dapat tuh ya ucung kemang oge we terus jadi salin lah disalin salin lah anggus gitu we kita siap buat kehila oke gula kumah lu basan hambatan ayah apa ditinggalkan teh merenan di dia teh kudu dahar kudu jajan budak kementa duit kumaha abis boga duit. Duh, kumaha nya apa teh boga duit mata kek gawe ge lamun boga duit mah moal gawe, Neng. Heeh, ayeuna menta jang bekel. Oh, geus atuh kieu bae. Aya rek ka si Mang Ciko leuk menta DP. Nya. Oh, jung tong lila. Heuh, daguan atuh. Neng tong ka mana-mana tong kabur. Nya. Moal gawat. Daguan, Neng. Aing mah euy. Salaki rek indit jauh da hate mah angger we tetega. Piraku deui nya. Urang ditinggalkeun sorangan. Salaki di ditu sorangan. Lah, karep nating.
Duh, aing era-era nama ieu kasih Ciko aing kudu menta duit heula. Tapi da demi keamanan dan kelancaran di bisnisin. Ya kene si kupret. Kok? Kok? Eh, naon balik deh. Ih. Aing teh sebebeja ke pamajikan. Heeh. Heh, pamajikan teh kitu cenah. Hayu abi ke dahar kumaha cenah salila di ditu pan aing teh boga duit pisan. Eh, dahar masalawak atuh nah, biar aku heum-heum. Boleh masalah calawak ngan kudu dibeli ku duit atuh. Tapi aku teu boga pisan di imah saperak ge. Hante, aing teu boga pisan menya aing kudu ngajual selempak atuh. Nah jadi kumaha atuh? Oh, kitu aing minta DP kitu. Potong potong aji. Kajen. Nyang geus kajen lah kumangke mah penting mah jeung pamajikan aya urang karunya tuh kok menyok. Pamajikan aing keuk sagendut-gendut jadi sagede kalapetong mun ditinggalkeun. Ah, sia mah can geun can gawe geus minta gaji. Ampun teuing. Iya mah atuh lah. Oyahna wae kitu da aing. Tapi memang benar serius. Iya serius urang mah geus buleud aing daripada aingna di dia aing liur. Benar geus bebejak pamajikan. Geus geus bebeja, tepercaya pe antur ka ditu atuh. Heuh geus isukan ini atuh langsung. Ih duit heula aing duit itu sabaraha. Nya tuh sing rada meusan, memang rada bagja pamajikan aing ke aing be didoakeun alus kitu. 50.000. Caprak ting 50.000 mah makanan naon atuh 50.000 pake modal ge beak 5 kalieun. Tah deuleuh tah. Anjeun teu percaya mah sia tah. Anjeun dulu. Nah. Kok sing rada gede kok ya? Hah? Ah, dimajarkeun aing cek si aing urang ulin tah deuleukeun aing gawe di kota. Geus percaya aing. Ditu sabaraha? 1 juta tuh kok. Apa nambah aing boga bakal deui teh 200.000 atuh jang urang meureun 300. Nah, 1 juta pan gajina ge can puguh meureun ku aing dibejaan di nya. Heupan sorang anu puguh rek mere gawe na ge aing mah apa gajina sabaraha. Geus paling dibereh lah 1 juta ya. Aing ke pamajikan aing kabayang atoheun. Opang. Ayeuna mah rada manyun, teh aing can nyekel duit. Namun ieu mah percayaeun. 7. 8. Salapan. Nah, 800. Enggak ada tulisan mah koin 1 juta. Ah, tuh bisa kita tuh kok udah ulang ngabungakeun aing mah panik gawe. Aing ngabungakeun eta mah. 100 dikot teh meunang kitu riba teh haram nu kadieukeun. Lah, haram sana tuh gablek duit mah buka duit mah teh. Ah, geus tak kitu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Pamajikan aing pasti bungaheun. Oh, senyum lagi sumringah geura. Kadieukeun. Ya kurang ka ditu lah nya. Heuh, jung buru. Oke, berarti isuk isuk langsung. Mas Salin weh. Salin, ayo weh. Nya aya atuh kalau sang wae mah. Geus bikin ka pamajikan eta. Heeh. Bikin tah 1 juta koin bikin KB. Ongkos mah urang timana denya kok. Keun gampang teh aing teman ongkos. Ya patu urang balik lah kok. Hah, atuhkeun ieu mah euy. Ah, si anjing. Can geun can gawe geus menta buruh ti ayeuna. Nang urang Sunda mah kitu sugannya. Heuh da aing da butuh anu digawe. Lamun teu diburuhan teh heula meureun maboga. Maboga anu digawe. Eugeun wae lah karunya. Aduh. Labrak duit teh euy. Neng. Ha. Hiji, dua, tilu, opat, lima, genep, tujuh, delapan, sepan, sepuluh. Nah, yang sejuta jang neng yang bakal kabeh. Aik mangkat tapi meren. Kemun geus ditu ngirim deui nya da moal cukup ya. Teu aing acan ge acan indit geus kitu deui kitu di atuh tenang we neng najang saha deui pira ku anyan duh. Ya. Moal tenang can opat mah. Moal neng moal setia mah. Mana eta jinjingan babawaan aya geus disiapkeun. Ya tuh aing mah cangkem mah ieu ka mang ogé heula. Naon? Ih naik naon di enaon deui panti tadi di piapekeun. Moal aing mah mang mekong gitu teh. Aman. Moal naon? Moal. Mang Ogi aduh. Sabaya. Iya tuh. Ah, ayo ayo eta kantong wae sakalian pan ku baik di PAP kan di ditu di Mang Ciko. Be percayaeun duit geus dibawa cenah ke gawe henteu pan bisi kitu. Nya, mana eta na, Ba? Penting. Aing bisa gawe. Pamajikan juga nu atuh dibere duit maing ini tadi mah sedihun. Ih, aing mah kitu tahu itu tekau aya duit aing ngeunan poho ka salaki. Neng gua tatoh. Ya. Tah iya bekal. Hah? Nah itu salah nang ieu kantongna. Henteu geus sok eta teh geus sagala di dinya. Bekal yo. Jang di ditu. Mun merah merona kieu neng. Geus ambeh
Enggak lah, aman pokoknya masuk. Lain aman anjir. Enggak segala ayah. Semua ngerakun iya. Wow. Alah tuh. Enggak segitu ta. Neng, udah kismin-kismin jatuh neng. Singgara udah pantas. Ya, tak iya enggak saya lah di dia. Kewe bukaan di ditu. Iya, salina ngasak iya neng. Tuh tak iya ya tambahan di dia setik iya. Selempak anu malang matang di bawah neng ngerakun. Enggak tak selempak mah iya ta. Aman. Geus bakal di dia baju. Ada di jero ieu selempak mah. Dan baju mah omat mah soe mah tong dibawa neng ngerak. Henteu. You know ieu neng. Geus di ditu bisi tiris. Heeh, da tiris pasti di ditu Jakarta cenah panas cek batur mah nya. Lah bisi beda hawa. Ya patuh ka mang oge wae lah ya. Yap. Neng, teu boga kopi ya teh. Duh, ieu mah hayang ngopi disuk can ngopi. Ah, ya ieu gelas-gelas kosong mah ieu. Tah. Dengan uhna naonan? Deng, menikah bila binatang atuh neng. Padahal mah nganjuk-nganjuk atuh ke warung na buka duit pisan. Nganjuk-nganjuk hutangnya menigus pinuh di warungnya raken. Hampura we atuh neng. Dari usaha kerja pan narik dapat isian dagang di sana kudu kumaha atuh duh. Aing para rusing ieu teh. Cik atuh mikir nangan pigaweun teh. Lah, gawe na gawe kumaha keur posisina karya batur ke sarua. Unteung keur balang sakit teh. Nya tuh pan anak hayang dalahar ieu ngan syukur aya sambel we jeung asin gusti ah alhamdulillah tuh masih kena bisa jeung asin ge lah neh yap aya kitu mah ogena ya duka lah aya meureun ah mudah kira kitu ieu teh teman tara ka mana-mana heeh tarada aya aya keur ngariung jeung pamajikanna cenah arian layat hebat yap yap Oke. Okay. Yeah, Mang Jiwong, kumaha sehat? Alhamdulillah. Naik ka mana eta? Iya ya. Saya perlu Mang Oke. Okay. Perlu naon atuh meni? Kareuwas geus ngirim. Henteu urang teh nyabai ke Jakarta. Bener aya pagawean. Kayak kitu di imahnya nyebut da sok remen ieu nempo film jurik si Neng teh. Nya. Terus kumaha? Teludeungan di imah geuning. Terus? Nyamareun urang ek mi HP gitu. Nah, tapi kumaha? Tuh, ek dititipkeun di pamajikan di Mang Oge gitu. Duh, titip kumaha ya? Ada orang teh loba parabanan, kumaha? Tuh, lain-lain bungka titipan, ada kumaha? Pan kayaan orang ya baru udah kedeng, tisu ke orang hayang ngopi tah. Temang di kopi-kopi acan. Tenang, tah Mang Oge. Yo, orang ke dibere duit. 100.000 aya neng, 100.000 lah pasti kan. Ya, ya tumuren kurang lu tadi dicopot deui mah. Cai, tenang we tuh neng, kege aya deui. Cok pasti kenal ambek aman, ambek bisa mangkat. Ya Mang Oge. Ya per bulan, cok nya. Ayo, ya mak. Yang ayo nawe heula. Ya, per bulan geus gajian nya ditransfer gitu. Nah, aduh da piraku 100.000 atuh rek mah kumaha? Heeh, pan. Urang teh Mang Oge mangkat heula nya. Tajeng Cimang Ciko ka Jakarta tangke geus di ditu, nyemeureun ke gampang lah. Geus Cimang Ciko mah loba duitna ke urang meureun bebeja gitu palingnya 3 bulan 4 bulan asal para rubuh wae da can puguh pan ngajak gawena ge leung rata lamun hasil ari hasil mah barabekeun ngumpul ka urang kumaha ieu geus para rubuh mah wae urang geus di charter di ditu jadi sales mah teh nyaho sales naon nyobat nyamuk nyobat bisu nyobat buduk teh apa penting mah jadi duit we nya geus ayeuna mi HP gitu urang mangkat ayeuna aya mangkat mah isu kana kira-kira kumaha eta titipan? Da ieu. Geus tapi da kitu. Titipan keun bae ge bae batur di mah. Geus. Nya karep teuing ari kitu mah lah. Nya we keun ari percaya mah keun ari percaya dititipkeun di dieu mah. Kumaha deui bae mah. Ya depan eta mah ogah ya pamajikan pira kuting pamajikan urang di kumaha mah. Neng, nya tenang we. Oh, gue neng ari kersa mah da kaayaan di Mang Ogay mah pan kieu. Geus apa tong dicaritakeun Mang Ogay sarua sangsarana jeung aing. Ayo orang ke Jakarta heula sugan we kabeh suksesnya. Amin. Oh, di ditungakeun lah sing berhasil ka dewe nya. Lamun ieu na entong poho ya lamun geus meunang ieu mah transferkeun. Moal moal poho pira kuting poho kana jasa jalma. Neng, nya. Salim heula. Ya, nuhun nya. Oh, jig nya sing hasilnya. Selamat. Lumayan mah jiga Mang Jiwong rada bahenol. Jig lah selamat lah jig keun we. Kawung kitu. Heeh lah. Iya, mah nya. Nya keun sing sing percaya we kan dijagalah hari ieu mah. Sing hasil we sing hasil. Teh, nya nitip nya. Oke. Nya jig, nya selamat. Assalamualaikum. Salam. Atuh nyangu-nyangu atuh tuh da aya pamajikan Mang Jiwong mun mesti lapareun. Oh, nya tadi teh nya Pak. Abi dipasian acis nya tah. Atuh meuli-meuli naon atuh ka pasar meuli dengan
sangu beli tahu, beli tempe. Oh, nyanya heuh. Beli rokok atuh nya. Eh, kumaha teh? Eh, saraon? Alhamdulillah mamun. Oh, sakieun. Oh, atuh mangga mamun. Kade nya meuli naon bae lah ulah matak nyarakeun. Cik atuh kantona ditu, rincingna we. Ya. Tawe sing nya sewe nya sok. Teh, kagula nya. Abi dek ka pasar heula da moal ami yeuh. Mohon mohon si awe da moal dipukum aya. Nya keur we daya. Abah ye tenang malah naon. Ade nitip. Nya. Pamajikan batur. Lu aing geus deket kana keberangkatan teh meni asa sararat ieu teh ninggalkeun pamajikan teh. Ah. Mangke we lah. Percaya aing ka Mang Oge. Namana Mang Ciko eueuh geuning eh. Ka mana? Kok? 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 Ih, disampeurkeun ka ka eueuh jalma teh. Anas aing geus tangginas indit. Kok? Kok? Yo, Didio. Sama. Eh. Aing geus siap-siap. Isuk indit teh nya. Lain isuk ayeuna, na isuk. Ayeuna. Ayeuna. Heeh. Heuh kajeunna da aing geus siap pisan. Mawa eta. Enggeus. Ayeuna kunci geus mawa ta kunci mobil mah. Heeh, cerangan beunghar ko euy. Kumaha ieu geus cerita? Enggeus, aman pamajikan orang. Rasakeun. Eta ka si Mang Oge. Heuh siap. Siap atuh. Burang mantan ieu. Ya tuh kok. Tariba aing geubeuru kejol jeung buduk. Lumayan. Eh, beres sanggup koneng eh. Moal aing muncrut. Ya buruan lah. Buana tuh. Oh, yap. Yuk dulu, kok mau jajal labut kieu salabatan kebo. Ku aing dicaritakeun ayeuna kade da di kota ieu mah nya entong kampungan. Heeh, geus gampang. Oh, aing penyesuaian. Ya buru. Nya. Anjir, kok mobilna weh. Yap. Jir, kok. Sok asup. Aing mau mabok kok. Mau entong make resek meureun. Hah? Make resek teu. Iya. Oh, geus mawa. Moal atuh kok piraku teuing. Aduh, ngareuna kok euy. Eh, kelak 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 kok. Sendal aing tinggaleun. Eh, sugan. Eta dari di handap aing sugan teh asa ka masjid, kada bareresih. Besok buru lah, beurang mantan ya. Heuh, atuh ke heula kok, tenang. Aduh, santai ulah rusuh-rusuh teuing. Ah. Kok? Han. Aing mulas. Ah, si ampun waktu ya geus beurang mantan. Ah. Geus beurang. Jadinya bakal ayat teh eta we sekeun. Jadi diarep di masjid. Ganjel ku batu gitu. Terus langsung ku batu lah anjing teh sia mah segala wae lah. Wes kok kok kayak di ditu kok buat-buat rada tarik mau mobil. Oh, guys. Kada busiat. Itu moal. Buat. Anjing kesempatan emas pamajikan aing oh ke pasar eh. Neng? Kah? Aduh si ganu sedih gitu ditinggalkeun-keun bae aduh masalah ki keur gawe mah tenang wae da geus dititipkeun jadi Abah. Sudah inget wae ka salaki teh Deng karunya aja bae. Usaha mah dungakeun. Kitu-kitu ge salaki abi Deng. Heeh keun bae dungakeun daek nangan rezeki. Ye di deger aman ieu keun bae. Ye da. Pamajikan Abah masuk teraya di imah ieu keun bae ya Abah tenang. Kasian ku Abah. Sieun sieun Abah mah tuh kasieun tenang. Sok sieun sieun. Eh bisa ngaleut sok. Moal antos, moal. Ye, tos. Ke bae. Yo sok ke bae bah. Ye, sok. Ulah lah. Sok. Antos keun bengkekeun. Sok. Hon keun ke. Ye, Neng. Neng mah meni meni ieu meni lalemes kieu dep. Pamajikan Abah mah meni kasar leungeunna. Tong sok kitu Abah ka pamajikan teh. Eh, da emang kenyataan anak ieu mah. Lain ngomongkeun
tukangan. Iya, gitu-gitu ge pamajikan Abah eta teh. Heeh, pamajikan Abah nama. Iya. Ngurus sagala ka Abah. Eta salaki Neng mun ditega ninggalkeun cek aing mah. Aing mun da lamun boga salaki ke mah ah. Mali tinggal-tinggalkeun kekepan terus Abah mah. Pan usaha Bah, eueuh duit di imah mah. Geus kembae. Talieur eueuh duit teh Bah, para rusing. Jeung Abah cicing telat. Geun bae pamajikan Abah mah tara curigaan. Iya, Neng. Calikna di dieu urang di dinya lah cing aya. Bisi aya pamajikan Abah. Moal pamajikan Abah. Moal naon moal? Osok luas reos moal. Neng kana ieu cing aya batur di dieu mah. Geun moal naon? Moal naon pamajikan Abah? Moal cicing. Mah nya Abah. Nya. Lah bari Abah. Cicing Neng lah tusuk. Ya entos ah bisi kaburu. Datang istri AA ieu geus. Nya sok ka ditu deh. Sok sok sok. Nah, sok atuh geuna nya. Ada ulah loba omong Neng. Moal moal moal. Duh Neng namun ini siga nulis rezeki itu balik di pasar teh. Iya sepan ah Ma di lembur gering kumaha ya telepon tadi yang ngebel tah. Terus kumaha tuh. Nya kudu kapaksa kudu ka lembur. Tapi ayah bekal na. Oh ayah tadi saya sana tadi pasar. Hati juga lah karunya kolot. Kan abah mau rumah wayahan mah bisa nganturnya. Kiraku mau bisa nganter sakedeung mah. Lah aduh sok wae salah saurang heula juga lamun kumang-kumang ketinggal bejaan wae. Oh heuk, tapi lamun lila kajeun. Nya kajeun lah sok wae lah sing cina urus lah mah cina sacageurna. Oh heuk. Lamun kumang-kumang bejaan wae nya. Nya heuk atuh tapi tong hajungjonan uh Neng di imah teh. Moal sing percaya. Heeh. Teh kumaha nya abi teh bararingung ieu teh. Ma udur di lembur, nanti teh kersa duaan aja si Abah di bumi. Makin baik, mualan naon dia mending sama mah. Mual, mualan naon mah, gitu, piraku, gitu. Kan hampurannya, teteh lain ngasih etakan, kan emak kan udur. Iya, makan di ongkos, nya, iya, di ongkos, kan baik. Iya, sing jong jong, baik, sing jong jong, kan baik, Abah mah. Oh, tapi ya di pasien asis ku si teteh, kumaha, tampanan. Nah, kan alhamdulillah atuh sok tampanan wae heula. Oh, kan bekalnya. Nya heuk atuh nya. Abi erek ieu heula. Erek nu teh erek ka mah heula ngan ieu tadi balanjaan tah. Kan. Tah, kopi di jero ya tinyu we punya lira. Tadi teh anu tuangan tah ya dina kantong. Mun kan bengke dicantakan ku abi teh. Nya. Jik nya, mohon jik nya. Jik. Teh salam untuk ka mahnya. Nya teh nya. Mohon nya. Mohon teh. Assalamualaikum. Salam. Ye. Neng. Sing jongjon wae da pamajikan Abah eueuh iya nama urang bisa jongjon. Heeh mah teu eueuh nya pamajikan Abah. Bae nya pokona mah lah sing jongjon wae urang mah. Keun bae pamajikan Abah sing lila ge da pamajikan da mana gering kan. Nya. Ya kalah arengap kieu kumaha lamun salaki abi datang. Sakajeun teuing lamun datang mah da kumaha deh hadap weh dengan senyuman. Da suan teh Neng mah di kabe tuh da. Dah henteu pan tadi na salaki abi teh erek mangkat. Nya henteu lah tadi kabe ari sugan teh moal jeung Abah. Geus Abah ge tanggung jawab ieu ayeuna mah kawin dua nana. Ieu teh kalah cara rangkeul jeung nyeri cangkeng. Ya. Aduh. Ieu wae mah istirahatkeun di jero. Nya abis. Sagermanya sok istirahatkeun bae. Mohon. Duh, aing kumaha ya lamun hiji wongna datang aing kumaha pejawabeunana. Itu pamajikan kalah kehamil. Sampai juga aing di lembur kelahiran. Ayo langsung ke imah Mang Oge wae. Pamajikan pasti di dieu euy. Ka mana imah Mang Oge na? Teu aing pemalas. Hees jeung hees. Oge. Eh, Mang. Duh, harus datang. Enggak usah tunggu. Jangan bejaan datang teh. Surprise. Uma sehat. Alhamdulillah. Hasil. Hasil atuh. Oke. Okay. Pemajikan aing mana? Oh, keur istirahat tadi teh sarang rangkeul cenah. Kita sare di jero. Keur sare. Heeh. Aman aman. Aman lah kan pemajikan mah. Atuh gerawana yang panggil geus lila geus genep bulan atuh yuhan. Bodo dari teh kakarareup atuh. Ha? Ah geus kajeun teuing. Lah pangagrohan kan lila. Ruwet. Kecoang ngaropi. Aing kangen euy. Aduh, ya aing kumaha pijawabeunan euy kaum si Jiwong kah datang. Ah, puyeng lah, mangke we lah. Sapi salah datang. Yuh, nah kumaha Neng itu?
Majikan Seneng datang, kumah tu jawaban anak. Nah tu kumah, kan ini ngeskiu. Kumah bingung pan, iya kumah jawaban anak. Terus aku mengkawet itu. Kan ayo lah, seperkan maka itu. Ya, Mang. Nah? Aduh. Oke. Okay. Iya, Pak Majikan orang, iya. Nah? Nah, jadi tua wukio, iya. Kan bekerja segede drum. Oke. Okay. Iya, no bener, iya. Mang. Nah? Meren. Iya sih, Neng, iya. Nah, iya naon, iya, Neng. Oke. Okay. Oke. Okay. Iya naon, iya. Hah? Iya. Nu bener mah oke. Okay. Iya. Neng. Neng. Neng, iya kumaha ieu pamajikan urang lain ieu mah oke. Okay. Jadi kumaha ieu atuh jadi kieu mah oke. Okay. Tadi na ge lempeng beteungna. Hampura, hampura. Hah? Kausap setan hampura, aing hampura, hampura. Lain kausap setan segala disalahkan setan. Pamajikan aing eueuh, ada meureun. Terus? Ah, aing terus hampura aing. Alah, iya. Pamajikan aing dihesan. Ah, mau ge, sing bener mau ge. Iya, iya jadi ge. Neng mah cicing wae geuning dihesan teh ya ampun teh ieu kumaha anoh. Ya mau ge. Hampura, hampura aing. Ya sing bener ya mau ge. Hampura heuh aing kumaha lah kana mun geus kieu jadi. Da engko sih hampura kumaha ieu geus kieu aing. Neng nanaonan maneh eta. Aduh. Aing. Ya mau ge. Ya kumaha ieu tong jawab na ieu. Aku mah ada kau bayar yang dituliskan nangis dokter. Najis aing sebentar gitu patut kau dituliskan. Neng, yo aing mah tertulus bawa balik tak kabeh. Mung aing tuh sudi nuliskan aja. Aing balik dewe ke Jakarta. Najis, awet petang gitu. Anjir, bawa tak. Najis.